Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi patepang paampap dari sarang sini kuring Muslim Garut. Mangga saat nonton, like heula, subscribe, share. Sudah nonton. Bismillahirrahmanirrahim. Bakal sae anu kalintang ageungna bila mana seueur manfaat jeung urang seueur kasayanana kadituna ku Allah bakal dipasihan kanikmatan anu ageung kade itu saur-saur kudu urang teh geus kitu geuning nu kadua mah urang teh kudu dibacakeun urang diucapkeun ngalakuan lisan nyaeta naos kitab suci Al-Qur'an. Masa kitab suci Al-Qur'an teh hukumna wajib ya teh. Wajib ya teh hukumna. Maca Qur'an teh keur umat anu Islam kan gitu. Tapi kesagara ayeuna ngangkeun agama Islam tapi pokok kana Al-Qur'an mah tara maca-maca acan. Biros gitu biros. Gitu ente pada ayeuna mah kadang-kadang nya dina akad pertikahan oge teu sakadi nyaeta mas kawin kunaon ku Al-Qur'an hade eta komo lamun di badangan jeung diamalkeunana dibaca Al-Qur'an ieu mah kadang-kadang mas kawin ku Al-Qur'an geus beres mah disimpen na eueureun ra nepi ka bulukan dibaca cara sedangkan eta teh anu bakal nyapaatan engke dina poe kiamat keur ahlina tapi anu bakal nyapaatan saeutik Kanjeng Nabi nah diapuraikeun gitu berarti urang can kajumlahkeun nya umat anu saleh maca Al-Qur'an oge